Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui sareng Pak Farman dina pangajaran bahasa Sunda dinten ayeuna. Ayeuna urang bari diajar ngeunaan istilah kajadian alam, pangajaran kadalapan, bencana alam, atanapi mamala bahasa Sunda di kelas 5. Mangga nu teu acan subscribe lah. Hatur nuhun wilujeng nyakseni. Tujuan pangajaran. Siswa paham kana istilah-istilah kajadian alam. Anu salajengna nyaeta naon ari bencana alam teh? Bencana alam nyaeta kajadian alam anu ngabahayakeun jeung ngarugikeun. Contohna, caa, urung, lini, gunung pitu jeung sajabana. Ari kajadian alam nyaeta fenomena alam anu teu ngabahayakeun. Contohna, samagaha, katumbiri, kaambulan jeung sajabana. Pancen. Pek hidup tulis dina buku hidup istilah-istilah kajadian alam. Tugasna dikirim ka grup WhatsApp. Alhamdulillahirabbil alamin, pangajaran bahasa Sunda dinten ayeuna parantos trengte. Mugia aya mangfaatna, hapunten bila aya kalepatan. Hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you.